Wilujeng Prabu. Tu Prabu rakyat galuh makmur, tapi abdi tarang Prabu masih kersa kedu kota penestata. Paraspati, Mogi Wusti Masihan Anti Koronan anu bisa menjaga negara ieu. Sagala abdi pasrah ka takdir Prabu. Abdi yakin Gusti bakal masihan anu pangsayeuna. Enya mugi, tapi sahadu terang bisa wae ngan ukur abdi nu masihan Prabu turunan lalaki. Puji syukur ka Gusti. Wilujeng Prabu. Putra Ayu tandana bakal jadi satria. Pangrenyep teh cemburu, nyepeng kipas sabari nyalatuk sorangan. Arya, singkirkeun orok eta, ulah aya nu apaleun. Tenang Dewi, abdi pasti ngalaksanakeun pikeun anjeun. Cium, anjeun teh lain budak biasa. Tangtu aya takdir ageng anu ngantosan anjeun. Ibu, abdi hoyong ngabuktikeun yen abdi tiasa ngajaga anu lemah. Tu Gusti. Kala nu sakitu makwana ayeuna yuni panyakit ku sabar papanas tu berayep jeung Arya kebonan. Anak muna sahanyen. Abdi cium wanara, abdi datang pikeun ngabela rakyat Galuh. Hah, leres? Anjeun teh putra anak Prabu Penmang Adi Kusuma. Budak kampung maning halangan abdi. Abdi minta perang bikin kemuliaan pribadi. Abdi perang bikin rakyat Galuh. Anak king ayeuna waktu anjeun mimpin Galuh. Abdi janji bakal mimpin kalayan adil. Teu aya deui rakyat anu sengsara.